Jarang, jarang. Doraemon mah jarang durak-duruk. Paling ge suling bambu Doraemon mah nih. Pintu ajaib. Pintu ajaib kan urang mah eta mah cek urang nyaho ti nu gede, nu bisa bisa gas teh bisa didurukeun karena ieu bisa karena bisa hurung. Lain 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 film lain. Versi kolot we nu nepoeun orang tua. Mending ngadurukan teh kok kieu ku gas teh nah ku sabab manggih aya runtah atuh teteh hayang durak-duruk. Komo bisa hurung ning eta teh jadi resep. Jadi saat mana aya duruk aya runtah mah diduruk. Jadi kitu teh nyaho man teu mikir bak tah eta can can nyapa kadinya. Begitu. Teu nyaho bakal oh gitu. Oh gitu. Misalkan aya runtah di dieu hayang bersih duruk. Gitu. Sebenarnya mah hayang bebersih bisa wae di rumah teh nya budak teh hayang bebersih gitu, hayang sia batur bebersih, bedakeun bumi ya bebersih. Ngadurukan naon supaya bersih. Teu nyaho eta mah ngebersihan.